ngapain kan wae. Bulan siapa sih spesial kanggo sadayana? Segala paninggal katembias gepenten angin asih nubi hari tedei ngalosan diri digentos ku angin bajra matak sedih jeng najan diri tinggal sapa sih alim jadi lain diri. Segala paninggal katam bias gepenginten angin asih nubi hari tedei ngalosan diri digentos ku angin bajra matak sedih jeng nelangsa putusan dengkang masih osok yang datang aduh aduh matak paur lamun diri kata lanjur sanajan diri tinggal sapa sih alim jadi diri ayun-ayunan di ayun-ayun kusinjang ukur lamunan.
berlanjut, guys. Kapayun Abokir, asik. Alhamdulillah kasanggakeun dina lagu Bulan Sapasi spesial kanggo saha tadi teh anu request, pokona mah mudah-mudahan katampi kalian kabingahan.
Special request di saha ieu teh? A Aril, kumaha A Aril? Atos katampi teu acan?